Senang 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 po ka kiai kajian ieu mah keur carita ka kiai, padahal mah hakikatna mah ngajauhan ka Allah kan. Tuh, jauh. Keur susah mah jelema deket ka Allah, keur senang mah jauh ka Allah. Nu mantak hebat jasa jelema lamun keur loba sagala deket ka Allah, hebat jasa. Carang jelema deket ka Allah teh mun geus kajepit. Geus kajepit jasa tinggal buntut tapi utak utak bae. Eta bisa. Kula keur carita di Bandung, mun mun ente ka Bandung aya didinya ngaran kitu toko Almasum, nyaritakeun deh to aya naon gara-garana pom bensin Almasum, musola Almasum, Masum Masum Bandung loba. Kori aya pondok pesantren Almasum, aya yayasan Almasum, loba bank boga Almasum, Almasum Bandung. Eta teh kumaha dongengna baheula ngaranna Haji Maksum. Eta teh keur susah jasa datanglah kami toha ke Garut. Kees tadi mami toha. Doana kiai, doana kiai geus. Geus di mami toha tadi dinya geus didoakeun beres mitoha nantu ngadoakeun ngadoakeun. Maju maju ambruk deui. Tas baju teh teu ka imah-imah mitoha. Teu ka imah mitoha, ambruk ka imah mitoha deui. Oh, maksudnya edeng-edeng deui di imah THS deui biasa. Doakeun boh majuna teu kira-kira pohara jasa miliuder Bandung geus lah. Geus datang ka pae teu kapanggih. Geus teh oh masalah ieu mah keur carita oh masalah itu oh masalah nyana ge teu bermasalah. Ieu mah keur carita kos kitulah dunia poho dunia mah ka Allah. Tah tah ka Allah tah. Tah datang ka pae teh teu kapanggih teh jeung mitoha tah. Lantaran nyana teh ngurusan dunia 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 dunia. Masya Allah karim. Aya deui moal dicaritakeun tah di Bandung aya anu boga kitu Majalaya nu boga pabrik samping keur susah datang ka guru kula datang terus ada senang poho susah deui datang deui datang deui dinya teh oh susah senang deui terang senang pohara jasa senang kadeuleuna padahal hutang gede senang baheulana poho. بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Timbul penyakit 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 penyakit. Maksud Allah gitu teh supaya berpikir manusia la'allahum yatadarra'un la'allahum yadurra'un. Dibere susah ku Gusti Allah, dibere gering manusia, maksudnya supaya jelema tadarru ka Gusti Allah, nurut ka Rasul, nurut ka Nabi nu diutus ku Gusti Allah. DPDP supaya tunduk, supaya ngerendahkan diri. Anu dimaksud kadituna supaya percaya iman ke Allah, iman ke para nabi-nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta umat nu baheula teh kitu tah heula tah. Eta teh sebagai contoh nu baheula. Cak Gusti Allah terus datang ke Kangjeng Nabi Muhammad, datang ke sabada Kangjeng Nabi Muhammad teh dikitukeun bae bakalna. Kayak dibere susah, dibere gering. Maksudnya supaya iman ke Allah. Indonesia baheula baheula teh di zaman kitu Belanda. Urang mun nyaritakeun di zaman Belanda, dongeng-dongeng bapak urang baheula, emak urang baheula ngeunahna cente lantaran eueuh roti. Boborosan kunyana dicabut geus mah boros pare, geus mah boros kalapa, boros panon pandan dan lain sebagainya. Didalahar kunyana kunaon eta lantaran eueuh bala-bala. Didahar kan kunyana. Susah. Kebelah dieuna terus ka leuweung diteangan kunyana buat tangkal ieu yang ngeunah ieu aya suweg. Dicabut dibawa ke imah terus dipasian terus dikulub golotrok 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 didahar di kalapaan. Cak langeun aya tetangga nu nurutan fajar suweg kunyana horeng badur. Mabok nyana. Eta kan zaman eta teh zaman susah. Nah, ieu zaman susah ya dibere susah ieu keur zaman harita baheulanan, zaman nenek moyang urang baheula. Jadi ngeunah bejana segala derwak ngeunah nu asak mah segala cente ngeunah segala kingkit ngeunah segala kitu katokak ngeunah. Hehe segala rupa kunaon eta atuh kapan eueuh dahareun nu aya eta atuh geus. Lamun urang nyaritakeun zaman kamari ieu beuh nyabot dangder masyaallah segede jempol teh di pasianan di dahar atah-atah isuk-isuk ku amis cak nyana loba dahar ku ari mun teu nyeri beuteung. Kunaon sebab eueuh dahareun zaman eta mah ngeunah jasa. Zaman kula bae ge lamun urang ngadahar kitu nyaritakeun tentang ngadahar naon dangder atah pernah ngadahar kitu hui nu atah ngeunah ngadahar sao atah ge ngeunah sao atah. Ya Allah ya Rabbi ku ngeunah eta sao teh komo nu rada mengkel-mengkel mah. Ya Allah sao atah tidak. Nu mantak baheula mah lamun aya rujak tumbuk teh rujak tumbuk mantep jasa lantaran sagala araratah araraya ngeunah. Kuari mah kuari loba dahareun teu ngeunah nu kos karitu. Nah, ieu dibere hararese ku Gusti Allah. Tapi eta jelema lamun ba'da magrib breng ngararaji ka imah ustad nu tinggalin. Ngaraji kabeh. Mari ustadna ge teh yang dibayar. Jeung hayang-hayangan ge nu mayar ieu harita. Duit hese. Aduh bisa jana maca Quran maca Quran aju anu rada gede mah pan baheula ngajina teh rada panderi mimiti nu ngejah heula aju nu garede geus ka Quran aju balik-balikna kan ka masjid hees di masjid. Paling jago nyana nakol bedug. Hiburanana teh nakol bedug, hiburanana sakitu dagdigdug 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 geus eta hiburan nyana. Sakitu doang. Geus baheula mah aman. Bere ka belah dieuna terus mahmur ku Gusti Allah teh terus. Engke paroho deui ka Allah. Jadi bere susah deui ku Allah. Kuari bae kuari. Leleti kanan ya kieu bae. Ini mah keur carita perorangan bae ulah kabehan ada perorangan ini. Kayak kaharti kakabehan ge. Kayak kaharti kakabehan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, Kiai, doakeun kula. Mana? Kula dek dagang Kiai, aduh boga modal supaya maju bae ieu. Namun maju mah pan masjid tuh omeaneun jang nya teh pondok pasantren amis ngeunaheun kadengena kana ceuli. Ngeunaheun jasa geus pokona mah lah kula mah dek ibadah bae. Geus doakeun ge padahal teh didoakeun ge wae sugih sugih ieu keur carita perjalanan. Yo cek ya itu sing bener itu sia dagang heh kayak seminggu datang deh, 2 minggu datang deh. Wah, gede. Hiji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, bari geus dia bantingkeun kopeah ge blek. Sia kunaon ngabantingkeun puyang cenah kiai doakeun ieu. Kunaon hayang bisa ngazakat cek. Dah, mantap jasa eta ngomong. Hayang bisa ngazakat berarti hayang sugih kan? Hayang bisa ngazakat cenah kuali teu bisa-bisa ngazakat lain hayang sugih teh inggur hayang bisa ngazakat, hayang nyaho ibadah zakat. Sia ngomong pinter amat eta. Berarti hayang sugih ya. Aduh lah kiai cenah maju. Ah geus. Sebulan sekali datang, sebulan sekali terus terus. Dibere maju ku Gusti Allah. Nu kahiji maju, nu kadua maju, blek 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 rada rada lambat kayak makene 3 bulan sekali. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiai hampura teu bisa ka dieu bulan-bulan kamari mah. Ku sibuk masalah sih. Ieu mah doana bae geus kiai. Set. Balik deui nya ka Jakarta atau ka lu gede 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 satahun teu datang-datang. Oh, Assalamualaikum, salam. Aduh, kiai kula ngan bisa lebaran doang cenah ieu ka dieu. Kunaon emang sibuk cek nya masyaallah. Geus doana bae kiai mah ieu mah. Pokona mah jauh di mata dekat di hati. Oh, masalah. Segala gak dalil segala tuh. Dalil-dalilnya na tuh gak masalah. Oh, beli mobil mobil pleng. Geus teu ka kiai. Asal teu ka kiai bae berarti salat ge wallahu a'lam. Salat ge wallahu a'lam, aya zuhur ke asar henteu, aya asar zuhur henteu, ka belah ditu lah zuhur henteu asar doang zuhur mending geus sekaligus ulah. Henteu plek. Keur ngalamun mah salat ngan ge. Ke henteu deui sugih. Dibere amruk menang 5 tahun sugihnya na atau 10 tahun. Brek ya dunia tuh ngaranna plak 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 plak. Datang deui ka imah. Waalaikum. Waalaikumsalam. Lu kiai. Kunaon sia teh? Duh, orang kos kieu nya kiai. Aya kamar eueuh jang kula deuk mondok bae. Sieun macem-macem sakitu mondok nek naon. Geus teu kuat cenah hirup ieu horeng kos kieu lah dunia sakumaha ku kieu sok didongeng-dongeng. Kunaon emang? Ambruk kiai dagang. Bara tahun 10 tahun kula teu ka dieu dieu sakali da ka dieu kula ambruk aing mah pake kokoset bae tuh Gus ya. Teu meunang teh kiai ngomong kos kitu teu meunang ieu mah keur carita doang. Segala kokoset segala naon. Tah, ieu mah keur carita bae. Jelema susah datang ka kiai, berarti kan carita kiai berarti nyana ngadeukeutan Allah. Senang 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 po ka kiai. Kajian ieu mah keur carita ka kiai padahal mah hakikatna mah ngajauhan ka Allah kan. Tuh, jauh. Keur susah mah jelema deket ka Allah, keur senang mah jauh ka Allah. Nu matak hebat jasa jelema lamun keur loba sagala deket ka Allah hebat jasa. Carang. Jelema deket ka Allah teh mun geus kajepit. Geus kajepit jasa tinggal buntut tapi utak utak bae. Eta bisa. Kula keur carita di Bandung, mun ente ka Bandung aya didinya ngaran kitu toko Almasum nyaritakeun deui to aya naon gara-garana pom bensin Almasum, mushola Almasum, Masum Masum Bandung loba. Kuari aya pondok pesantren Almasum, aya yayasan Almasum, loba bank boga Almasum, Almasum Bandung. Eta teh kumaha dongengna baheula ngaranna Haji Maksum. Eta teh keur susah jasa datanglah kami toha ke Garut. KS tadi mami toha. Doana kiai, doana kiai geus. Geus di mami toha tadi dinya geus didoakeun beres mitoha barudan tuh ngadoakeun ngadoakeun. Maju. Maju ambruk deui. Tas baju teh teu ka imah-imah mitoha. Teu ka imah mitoha, ambruk ka imah mitoha deui. Oh, mas ngedeng-ngedeng deui di imah THS deui biasa. Doakeun boh majuna teu kira-kira pohara jasa miliuder Bandung geus lah. Geus datang ka pae teu kapanggih. Geus teh oh masalah ieu mah keur carita oh masalah itu oh masalah nyana ge teu bermasalah. Ieu mah keur carita kos kitulah dunia poho dunia mah ka Allah. Tah tah ka Allah tah. Tah datang ka pae teh teu kapanggih teh jeung mitoha tah. Lantaran nyana teh ngurusan dunia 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 dunia. Masya Allah karim. Aya deui moal dicaritakeun tah di Bandung aya anu boga kitu Majalaya nu boga pabrik samping keur susah datang ka guru kula datang terus ada senang poho susah deui datang deui datang deui dinya teh oh susah senang deui terang senang pohara jasa senang kadeuleuna padahal hutang gede senang baheulana poho ka eta dunia mah kos kitu. Nah mata ku Allah ieu keur nyaritakeun di dieu ieu keur nyaritakeun ieu teh wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil basa'i wad dharra. Tepati ngutus kaula ka hiji nagara diutus seorang nabi kecuali ku kaula teh disiksa ahlina nu mantak disiksa lantaran teu percayaeun ka nabina ngabohongkeun ka nabina. Ku Allah disiksa teh lain dikukumaha heulanan dibere kesulitan yakni kapakiran dibere kegeringan gering luar biasa keur carita perorangan cara tadi keur cerita secara umum keseluruhanana. Oh Aya nu diberenya susahnya gering. Beuh, ieu mah naon kitu ngaranna murag di tangga katibah tangga. Nya susahnya gering geus pupurieun ieu mah. Anjur diusir ku pamajikanana. Banyak anak ngajauhan geus bae eta. Tah ieu. Dibere susah ku Allah. Maksudna naon supaya tadarru ka Gusti Allah la'allahum yadarra'u. Urang we kos kitu, kesusah deket ka kiai ah darah, ka kiai ah darah barang susah, barang sugih henteu. Henteu kudu loba jelema, loba di urang ge nu kos kara itu teh ambalaya. Nu mantak lamun stabil bae jelema keur susah cinta Allah, geus sugih cinta Allah, berarti kan nyana henteu kagoyangkeun ku lobana dunia, berarti istiqomah hebat. Jarang 1000 hiji ge henteu. Asal naik bae mulai geus. Kamari mah bisa tamat Quran sabulan sakali, ku ari mah Quran ngan di deuleu doang. Eker kamari mah rada susah teh ya, bisa babarengan jeung babaturan barang kuari sugih geus teu bisa babarengan jeung babaturan. Kamari ieu mah keur rada susah teh ya, bisa seserian barang sugih mah tuh geus teu bisa kuari mah sibuk. Bandung teh, Surabaya teh, Singapura teh, Jakarta teh. Nah, eta teh kos karari itu teh. Engke poho ninggalkeun setik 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 kan itu. Urang we kuari lah moal ke salat sunah lah. Tin miti teh salat sunah. Terus ka belah dieuna ke badiah bae lah. Cuma qobliyah jeung badiah henteu. Ka belah ditu mah bisa-bisa teu salat. Ka belah itu bisa teu salat. Tak eta kos karari itu tah. Eta teh tegoran ti Gusti Allah. Tah nah jelema diutus nabi ku Gusti Allah. Sebuah negara lantaran kacau teringat ke Gusti Allah utus nabi dakwahnya na sageus dakwah teu percaya disiksa ku Allah dibere kesulitan carana teu hujan-hujan lamun geus teu hujan atuh taneuh dangkal batel teu jadi mimiti nu kesulitan teh kapan munding sapi domba kabelah dieuna jelema kesulitan lantaran teu aya cai ti luhur teh diturunkeun cai ti handap panas eueuh cai cigoleah jelema nang Allah cak Allah ayo coba sia deuk kumaha deuk kumaha coba baheula turun nabi kuari mah wali Allah wali Allah mah teu kanyawan ulama nyaritakeun ulama kade cek kiai teh sing loba dumadeheus ka Gusti Allah. Urang ti Allah dibere umur ku Allah bakal balik ke Allah persiapkan orang yang menghadap ke Allah kemudian sing hade urang ieu lempang di tanah Allah urang mah bangun tenang-tenang bae padahal mah tanah Allah teh neuleukeun ka urang langit neuleukeun ka urang tangkal kayu neuleukeun ka urang urang mah teu boga asa dideleukeun teu boga rasa dideleukeun. Kok ka ditu teu boga rasa dideleukeun ku Gusti Allah jauh ka Gusti Allah malah judi malah mabok tegoran ti Gusti Allah dibere susah tat susah susah kesulitan higi higi kuari-kuari keur ditegor ku Gusti Allah pabrik balalangkrut kuari nu geus di PHK leuwih ti 50% pulang kampung kuari pabrik nu aya na ge encan jelas manajemen geus teu jalan lantaran ekspor impor teu jalan sebab dolar makin naik wari geus 13,4 kadituna lamun 14 geus leuwih parah deui antara pembelian bahan baku jeung produksi jeung penjualan teu seimbang sehingga pemehakaan anu dilobakeun lamun kuari encan jelas bakal datang ka iraha maka pabrik mulai gulung tikar. Geus pabrik gulung tikar berarti karyawan sabaraha ribu kali kuari keur aya kitu 50 pabrik atau 100 pabrik sapabrikna menelan manusia kitu 2000 bae lah keur dirata-ratakeun kali 100 sabaraha jelema nu nganggur pulang kampung kan itu terbengkalai nu boga kontrakan nu tadina ngandalkeun kontrakan dia di daharna teh tajang sagala rupa nah kontrakanna ditinggalkeun maya listrik papan terus bae nu geus eueuh deuk kumaha tinggal nyana bae tambang mana aing gantung diri bae gitu ya mulai terus terbengkalai. Ye bang di urang kumaha pasar kan kuari kurang geus teu jalan. Artina teh jalan teh kumaha? Jalan mah ala kadar jalan, tapi kan lain cara biasa. Aset anu biasa satu hari menang 1 juta, kuari mah teu menang 500 500 acan. Ieu keur carita nu leutik. Carita nu gede, ieu encan jelas datang ka irahana encan jelas. Nah, ieu keur dicoba ku Gusti Allah, nu tenang-tenang santri doang. Santri suka mikiran pabrik henteu. Santri mikiran tani atuh henteu. Santri mikiran perekonomian tuh henteu, nya teu nyaho ka ekonomi, ka politik teu nyaho santri mah. Sebab nya mah jadi wali kabeh. Mun aya nyaho wali santri. Ya tuh tenang wae nya. Ngitung bae we cenah geus payah balik-balik. Balik oh, seseuri ya. Padahal mah kolot mah koleng. Duh, anak aing geus datang deui bae. Bah, 2 poe balik deui ka pondok, kudu aya duit 1 juta. Boh. Aduh, kalau tadi aing ngakak di anak aing. Ye, aya duit berangkat. Eueuh duit kula moal. Geus susul loba omong. Bah, da kira ka pondok deui, pondok. Meuli hiji Samsu kieu. Atuh nyaritakeun politik, deh, politik. Nyaritakeun ekonomi, deh, duit aing ngambalaya taloba cenah. Geus cenah mah atuh geus nya mah jadi wali bae pokona mah geus. Nah, bang tenang-tenang geus jadi santri geus. Geus ngitungan bae ngaji mah tilok. Ngitung balik deh bae. Teu nyaho santri mah. Geus teu nyaho nanaon pokona mah ngaji ibadah geus teu nyaho nanaon. Jasa najan anu mikiran bae geus sugan atuh jadi kitu motivasi dan henteu atuh mending nyana. Salat berjamaah, tas berjamaah, pondok ngaca Quran, tadarus. Sadaqallahul azim. Bak, dak, masak, masak. Beres, meuli botan, dak, duit aing ambualayah ti bapa aing. Puguh bapa nama ngedagang dagang naon gitu ngartoge. Ngek, ngek. Geus teu nyaho naon nya. Dagang dangdir nya nanjak kesangan. Tengah jalan kesangan kosokan heula ieu dorong deui ka ditu jual datang anakna duit bah meuli gudang garam kadeuleunna mah rokok padahal kesang bapak eta cucu. Tapi sugan boga pikiran eta henteu ja bapana ge ikhlas karena Allah lantaran cek bapana aing ridho jasa aing dagang dangder capek ge tah pake ngabiayaan sia komo sia bisa ngaji teu bisa ngaji ge aing nitipkeun ka sia sia teh keur macaan Quran ngajelaskeun Quran hadis eta teh ucapan Allah ucapan Kangjeng Rasul geus atuh pokona mah aing mah penting mah sorga we coba mantep teh coba yeay kolotna ge geus senangeun ya eta geus teh nyanaan nu di deuleun akhirat coba sakola hayo mere duit tak 3 juta jadi ibadah wallahu a'lam. Nu dibaca anak kitab naon dan lain-lain sebagainya jadi ibadah kalau wallahu a'lam. Datang deui minta duit hak hak tak dipake poya-poya ku anakna keur carita bener bae heulanan sakola anak wallahu a'lam jadi ibadah wallahu a'lam teu. Buka tuh hate sia bego. Deh, kalau teh ieu mah keur nu capek bae tah mere ka anakna. Keur carita bisa ngaji na geus pohara keur teu bisa ngaji na dicatet ku malaikat. Masya Allah anakna cicing di pondok keur berjuang ngalaksanakeun bacaan kitab Allah, dawan Allah, dawan Rasulullah, dawan ulama dibiayaan ku bapakna, bapakna anu gantar wasilah ngabiayaan anakna memeh anakna ka sorga kudu bapakna heula. Amin amin sa anak sia teu sakola teu mondok. Iya emang wah gitu. Masya Allah Karim pohara jasa. Haju tatanggana, saya ke mana? Dia ke pondok. Ye, ke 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 tungguan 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 tungguan. Ngodok kantong nunggu jero. Ke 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 tungguan tungguan. Bahasa gede jasa cek budak ge merena yeuh. Oh, set 5.000. Ah, ceknya nanti aing nggak dagoan ngodok kantong mangel. 5.000 doang. Beres teh geus mere-mere kan. Masya Allah, mantap kula inget bae. Kula moal dibejakeun jelemana. Waktu kula keur mondok aya seorang pengusaha sok mere ka kula. Tah, dek kapanggih. Aya deui urang di nu sok mere. Tek datang ka kuari inget bae. Kuari geus mararaot. Kuari sok dihadiahan bae ku kula, bu aing baheula teh meuli kitab dibiayaan ku eta seorang pengusaha. Tah, kuari sok dihadiahan bae ilah hadarati anu ternyata ge pasti aya. Eta teh leungit tah hate teh tah nyana ngabiayaan teh. Sok mere mun balik sok mere, mun balik sok mere. Aya deui dulur mun balik menta tah mah. Atuh dibagi-bagi ku Allah ge nu mere aya nu menta aya. Nah ieu mah keur carita mun muka mata hate urang blak atuh emang na hirup dek di dunia doang. Beuh ke geus di akhirat blak. Masya Allah, begitu seorang santri, ustad atau kiai ditimbang amalnya bagus, sorga. Hei, cak pengusaha, malaikat ulah kali ka sorga kan? Emang kunaon gitu? Eh, ulah ka. Emang naon hubunganan? Aya hubungan gede jeung kula. Ulah ulah ka sorga kan? Ji naon heula naon heula ke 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 tanyakeun eta kitab nu dibaca ku nyana nang meuli saha. Tanyakeun tanyakeun tanyakeun. Tad emang boga kitab nang meulikeun saha? Oh aya nang meulikeun Pak Anu. Bener? Heeh, tuh Bapak Anu mana? Tuh rangkulan nya. Oh. Bari ngarangkul bang ngarewas ajak atuh ka sorga. Jadi kumaha tuh? Usul aing mah pokona mah ieu ustad bisa baca Quran esa kaca kitab pan kitab nanti bapak. Bejakeun ka Gusti Allah. Eta kitab nang ti bapak gitu. Bejakeun ka ditu. Di cek ustad teh teu bisa gitu. Bejakeun ka malaikat beja. Beja, malaikat bebeja Gusti, jadi aya nu ngotot bae ieu pengusaha ye, hayang milu ka sorga nyana. Emang nyana boga amal naon? Amalna mah teu pati bagus kan meulikeun kitab. Eta sabab wasilah santri bisa ngaji ku sebab dibelikeun ku nyana jeung sok dibiayaan ku nyana. Aduh, cak Gusti Allah geus ka sorgakeun mah. Je, lamun urang neuleuk ka dinya tah emang kumaha gitu. Ulah-ulah eta kapan dongeng Kangjeng Nabi aya jelema nu maot teu boga amalna naon, ulah waka di ka nerakakeun. Cak Kangjeng Nabi pan gitu. Coba sugan wau tante nyana teh pernah ngaji tante jeung kiai. Tanya pernah ngaji? Henteu. Pernah bareng jeung kiai teh kitu bejakeun. Pernah bareng jeung kiai teh? Henteu. Wau teh jeung kiai bejakeun. Wau teh jeung kiai henteu. Ieu mah budak pamosrongan ieu mah. Gaji tilok wau henteu bareng henteu pan puara tah mah. Coba coba pernah henteu ka imah kiai bae. Tanya siapa pernah ka imah kiai? Henteu. Masya Allah. Ya henteu henteu sama henteu. Cak Kangjeng Nabi liwat tanya liwat liwat pernah henteu ka imah kiai? Barang ditanya siapa pernah henteu liwat ka imah kiai? Mun liwat pernah. Eta ge neangan embe. Embe kula leungit liwat ka imah kiai, aya nu ngomong eta cenah imah kiai. Jadi kula nyaho ah geus kasorgakeun berarti nyana eta nyahoeun ka imah kiai. Je atuh komo nu ngararaji di dieu. Tah eta nu ngabiayaan sarana agama mah kos kitu lain lalagan eta dongeng Kangjeng Nabi. Ditanya heula coba, pernah ngaji henteu? Henteu. Pernah wau henteu? Henteu. Pernah bareng teh jeung kiai? Henteu. Pernah ka imah kiai henteu silaturahmi? Henteu. Bau pohara jasa ieu mah. Eueuh sama sekali cenah mah ieu. Liwat ka imah kiai eta doang eta ge neangan embe salamet. Tuh, mau imah ngabiayaan kan pohara jasa. Masya Allah. Nah, ialah tepati-pati kaula ngutus seorang nabi ka hiji nagara kemudian bangsana jeung umatna ngabohongkeun ka eta nabi kecuali kaula nyiksa ka ahli nagara eta ku cara dibere kesempitan kesusahan anu luar biasa, perekonomian teu jalan, pertanian teu jalan, dan lain-lain sebagainya teu jalan, sulit luar biasa, waddarra jeung penderitaan gering timbul gering-gering segala gering, darah tinggi segala, darah rendah segala, ginjal segala, macam-macam gering jelema teh geus mah gitu, segala makroni segala gitu, lihat sirah dan lain sebagainya. Bahkan aya bahaya penyakit anu dibawa ke dokter, dokter teh geus ngecek melalui rontgen, melalui kitu USG, teu kapanggih penyakitna. Dicek dokter cek sehat, pugu gering, tapi cek dokter sehat, bapak ini udah pulang aja sehat. Pugu gering, bingungnya nangis aing aing gering dipajar sehat, dokter bodoh. Eh guys, pugu nyana ge gering, nyana nu ngarasakeun, tapi cek na cek dokter teh melalui rontgen penyakitan, melalui USG penyakitan. Darahna bagus ieu teh, bapak sehat cek nyana. Cek jantung, jantung sehat. Cek paru-paru, paru-paru ge sehat. Tapi nyana nangis teu bisa kicep-kicep acan. Cek dokter pulang, bapak sehat. Aing gering cek nyana teh. Nah, ini bukan bagian dokter. Coba ke sono ke Jampang Surade. Takut ada gaang di dalam perut nih, coba. Nah, iya geus teu kapanggiheun. Ku dokter ge geus teu kapanggiheun. Oh, dibawa ku ari ka kulon ka Pandeglang, ka Cadasari aya di dinya teh nu make iket. Oh, ini penyakitnya ho, cekel pingpingna lot keluar paku tuh dulu. Beuh, atuh paku kos kieu aya di jero awak. Untung bisa hees ge cak nanti. Masya Allah cak nu nganter tuh lamun 3 kilo mah bisa pakai ngabangun tah paku. Mana aya di jero awak kudu aya pakuan segala bohong. Boro-boro paku, boro-boro paku, urang kasura ge leutik jasa nyeri jasa tuh paku sok bada kieu. Mah urang teu percaya bae. Itu ceknya nanti apa duh, ieu mah tidak selesai, ieu mah moal selesai dicokotan kieu mah sebab di imah ieu mah aya orai hideungan. Beuh kudu mayar ieu mah segala apel jin, segala apel jurig, segala naon. Wah, tambah cai tambah daun. Eta bener apa nu kitu bohong nu itu. Aya penyakit itu bener temen eta mah ngabohong, dukun ngaranna. Nih disiksa ku Gusti Allah. Maksud Allah mere peringatan la'allahum yadarra'un supaya DPDP supaya tunduk rendah diri kadituna iman ka Gusti Allah, nu kafir supaya iman, supaya percaya ka utusan Allah, anu geus iman ka Allah supaya balik tobat ka Gusti Allah, supaya mantep menghadap ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Summa badalna makan sayyatil hasanah, tuluy ku kaula nu agung digantikeun dibere eta kaum teh ina tempat kesulitan ka gorengan teh ane siksa al hasanah kabagusan, nu tadina susah jadi sugih, anu tadina gering jadi cager. Kuari mah ku Gusti Allah teh dibere mahmur, anu tadina dibere susah dibere gering ganti ku Gusti Allah. Dibere kuari mah tina tadina panas jadi tiis, tadina teu jarara di taneuh teh jadi-jadi, tadina perekonomian macet kuari jadi makmur terus, jadi jalan dan lain sebagainya. Geus kasimpulan nama susah jadi sugih, gering jadi sehat, hatta afau sehingga tina subur tambah-tambah harta tambah loba, mun munding tambah loba, sapi tambah loba, domba tambah loba, ayam gitu kene, kendaraan tadina boga motor hiji jadi dua jadi tilu, mobil gitu kene, bahkan jeung pamajikan-pamajikan ge nambah, tadina hiji jadi dua jadi tilu, ku makmur-makmurna Masya Allah. Kohar anak baradakan jadi loba hatta afau, tadi dangan boga anak hiji dua kuari mun ditanya ti bibit du itu 10, bibit du itu 10, bibit du itu 10, opat bibit jadi 40. Geus lamun dek lebaran mudik jang anak doang nyewa bus. Hatta afau bahmur jasa ieu pohara jasa. Kumaha eta dikitu-kitukeun ku Gusti Allah, ke dibere susah, ke dibere sugih, ke dibere gering, ke dibere cager. Eta teh kapan menang Allah, maksudna Gusti Allah teh supaya inget bahwa ieu teh dadamelan Gusti Allah. Geus ana dadamelan Gusti Allah supaya iman ka Gusti Allah, geus iman ke ibadah ka Gusti Allah supaya mantep nauhidkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kumaha eta kaum waqalu, cek eta masyarakat teh kufron li nikmat, karena kufur kana nikmat. Eh, sing hade eta mah kikituan kikituan teh qad massa abaana dharra wasarra, bapa moyang urang baheula ge osok dikitu-kitu baheula ge. Lain osok dikitu-kitu, emang geus terjadi, ke susah ke sugih, engke paila engke subur, tiba heula ge kitu, ke perekonomian macet ke perekonomian teh jalan atau tiba heula ge nenek moyang urang ge kitu sarua jeung urang. Ieu teh ulah ditekadkeun bahwa ieu ti Allah. Wa hadhihi adatud dahri, ieu mah emang geus kos kitu bae kaayaan zaman masa. Kuari geus aya di ceuli urang loba jasa. Ketika aya gempa urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, ieu teh siksa ti Gusti Allah. Sebagian ngomong ieu mah kejadian alam. Dicaritakeun angin topan deg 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 deg, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, siksa lantaran di dinya teh aya sumber maksiat anu teu katahan, mungkin bae perzinahan, mungkin perjudian, mungkin bae di dia teh segala kredit dan lain sebagainya, geus disiksa ku Gusti Allah. Tapi nya nama lain, ini mah kejadian alam ada tuh dahri, emang geus biasa zaman mah kos kieu. Jadi kan tsunami dat peringatan ti Gusti Allah, urang mah nyaritakeun ieu teh peringatan ti Gusti Allah, nya nama lain kejadian alam lantaran di urang antara nu mukmin jeung nu fasik jeung nu kafir loba dedengean loba, tapi ka urang lolobana dah kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam. Eleh mukmin udah teger di televisi ngomong ini adalah merupakan peringatan dari Allah, siksa, titik, geus kuduna kitu. Ieu mah lain kejadian alam, nyaritakeun kejadian alam malulu, ah teu harayang aing mah ngadengena ge. Eueun tegas teh kitu tak ka Allah, hati-hati, kita kembali kepada Allah. Kuduna mah di TV kitu, hai para kafir-kafir, ha iman kepada Allah. Coba nya di sel geus lah pokona. Nih kan guru ieu mah kejadian alam deui, kejadian alam deui. Nah iya, jelema nu kalalupur nikmat teh ngomong teh qad masa abaana dharra wasarra. Urusan kos kieu mah atuh bapa moyang urang ge emang kakeunaan baheula, aya susah aya sugih, aya panas aya tiis, aya masyarakat aya menan gitu ngaranna, aya keur paila aya keur subur. Atuh baheula ge kararitu ke ku Gusti Allah dibere angin, henteu Gusti Allah engke ge ke aya angin, engke gempa. Emang ieu mah wa hadhihi adatu dahri walaysat biuqubatin minallah, lain siksa Allah, ieu mah kejadian alam. Ti baheula geus kitu nurun ka urang ayeuna nu mantak cak nyana geus fakunu ala ma antum alaih, geus sing araya maneh mah maneh bae, geus ulah nyaritakeun Allah Allah, geus mah lain siksa Allah, lain kejadian alam. Maka lamun ku Gusti Allah geus diperingati melalui paila, melalui panas, tapi teu daek iman ka Gusti Allah, teu daek sadar merendahkan diri ka Gusti Allah, ketunggu cek Gusti Allah ujung-ujungna fa akhadnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Teh ku Gusti Allah disakalikeun siksana bagtatan teh sekaligus kaget sekonyong-konyong, wa hum la yash'urun, bari manehna teu nyaho kana waktu datang na memena sugan aya kitu warning-warning sen-sen teu aya, langsung bae. Emang kamari ieu waktu aya tsunami Aceh teh emang aya peringatan teu aya, jeger kabeh ka bawah. Waktu kamari ieu di Padang emang aya peringatan awal, geus ku Gusti Allah diperingati awal-awal, tapi kaberan itu udah tetap teu iman. Gak gempa sabaraha ribu manusia anu henteu disalat. Sukabumi gempa, Garut gempa, Yogyakarta gempa, nu kuari mataan celian nu pengkor anu leungeunnan dan lain sebagainya masih kadeuleu keneh kurang Yogyakarta teh, tapi tetep teu iman ka Gusti Allah. Awas cak Allah, namun ku aing kuari peringati melalui panas, ku aing diperingati teu aya hujan, sawah-sawah batela dan lain sebagainya, hawa anu sakieu geus henteu menyatu jeung urang, panas luar biasa. Eta teh sing inget sia-sia teh nang aing, ieu cuaca nang aing, panas nang aing, balik atuh ka aing cak Gusti Allah. Lamun sia balik ka Allah, aman ku aing sia. Tapi lamun sia teu balik ka aing, ieu kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, deleukeun ku aing sia. Lamun ku aing teu didatangkeun bagtatan, awas tuh. Mentak ngeri. Ngeri urang sing lobakeun istighfar ku ari ge ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di lembur-lembur ayo istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, minimal 70, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, atau anu panjang, astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, atawa sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ta eta baca ku cenah panjang ting teh mah kiai. Nu pendek bae, astagfirullahaladzim li wali walidayya li ashabil hukum wajibati alayya jamnu Muhammad. Eta ge panjang keneh cenah kiai. Nu pendek bae, astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Eta ge panjang keneh, sia mah moal ngamaca ieu, sia mah panjang keneh bae. Sebagian baca istighfar, balik ke Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran hujan-hujan anu aya di sekitar urang encan hujan murni. Sing hade, encan hujan murni ieu mah, buatan hujan buatan teh pemerintah supaya ulah ngebul teuing. Mantak urang tetap sulobakeun istighfar ke Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ieu kurang keur dicoba ekonomi keur rada carut marut. Bagi anu bergelut di perekonomian kuari emang keur rada carut marut. Pertanian ribuan hektar nang Allah aya nu geus kekurangan cai. Urang kula seserian di urang aya hujan, lain hujan asli, sebab hujan asli mah diawali ku guludug jeung kilat. Ieu mah euweuh guludug, euweuh kilat, mendung hujan. Sing inget, hujan asli awal kilat jeung guludug. Ketika euweuh guludug jeung euweuh kilat, lain asli hujanna. Ieu mah sakadar peringatan jang urang hati-hati, ulah obrot teuing, tetep urang make caina, lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajakan di lembur ku urang babalik ka Allah, komo datang ka kafir-kafir arasup Islam, minimal urang nu agamana Islam tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau ala walau anna ahlal qura. Wallahu a'lam. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Shu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 dugi ka poe moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha. Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris.